Ieu mah lain ngaguruan ngapung ka Batman, ieu mah lain mamatahan ngojay ka meri. Sok loba nu mang nah cenah lila dikirimna karinding teh. Jadi nyieun karinding teh babari tapi hese ngatur rasana eta lur. Dan nyieun karinding mah 20 menit, 15 menit ge beres. Beres aslina bisa didagoan, tapi prepare-na persiapanana nu panjang. Naon cenah? Lamun hayang hasil karinding nu bener, urang sok ngadagoan heula tenang, ngadagoan heula waktu anu emang urang tenang, urang ngareunah, feelingna beunang, kakara bakal beunang. Lamun masih keneh aya karudet, aya pikiran nu lain, aya mikiran nu lain, moal bener. Masing bahan alus ge cek kasarna moal moal jadi tok cirian. Lamun hayang ngareunah, lamun hayang hasilna alus, nya kitu